Tegableg WC. Terkadang dalam hidup ini kita hoream mandi, entah itu sore ataupun pagi. Akan tetapi semua itu ada alasannya. Misal ketika kita nyeri hate, boro-boro hayang mandi, karek ningali caina oge, jol hayang nyeblokeun kana beungeut sia. Kejadian janggal ketika mandi. Rek mandi tapi poho teu mawa anduk, mawa anduk poho teu mawa sabun, anduk mawa sabun mawa, aingna nu tinggaleun. Maklum poho ge da aing mah mandi milu keneh ka imah bibi, genah kalian mah baru gawe sesorangan, aing mah teu boga. Ari teu boga WC teh bingung mun peuting hayang ngising rek ka mana. Rek si bibi da geus pasti dikunci. Bingung. Pak. Ku hayang modal mah teu kuat under takar ge jug tanyakeun. Dan kalian mah genah mun hayang modal tengah peuting, tinggal indit ka WC, crut crut crut. Gampang beres. Coba aing kumaha? Bingung kan modal mah hese rek sembarangan teh. Komo tengah peuting mah leuheung keneh ngompol bisa sembarangan, najan ulah sebenarnya mah. Tapi dari ku teu kuat mah kumaha? Aing ngawanter-wanterkeun ngompol najan tengah peuting hareupeun tangkal awe ge. Pernah keur itu kejadian pas naik hate naik sekitar jam 2019, jam 1-an lah. Aing ngelilir teu kuat dah hayang ngompol indit. Keluar ke cewer we hareupeun tangkal. Nah eta mah jol cas biji jurig. Anjing aing kuat terus ngompol can beres ge si Ugun bebaskeun buru-buru bisi lepas. Si jurig kuat ngadat. Ari sia kieu teh di mana wae sembarangan teh sopan anjing. Ieu patempatan aing, hargaan aing. Aing tinu sieun teh tuluy teu genah atuh sebagai makhluk nu can boga WC dikitukeun ku jurig. Ku aing tembalan sia nu kudu ngahargaan aing mah. Sia teu apal aing teu gablek WC anjing. Buat kalian yang udah gablek WC, kudu bersyukur punya WC pribadi ya. Bersihan WC teh baru hangseur. Kela ngomong naon aing ieu kembali ke laptop ah. Pagi pukul 7:30 wib aing ngingki ka imah bibi isu keneh rek milu mandi. Geus nepi di WC aya mang aing keur modal. Atuh aing kudu nungguan heula. Teu masalah ari nungguan mah. Kan ieu ditungguan modalna 2 jam lebih 2 menit kurang sadetik. Bayangkeun kumaneh modal naon mang aing? Apakah keur ngaheujeuna keluar elep? Apakah keur ngaheujeun kaluarna speaker aktif? Entahlah. Didinya aing aral ku aing gedor pantona. Mang, buru atuh lila teuing modal naon? Mang ngajawab, modal asbes. Anjing ini teh dewasa mang aing. Saking lila nungguan aing kasarean mimpi jeung jurig nu peuting nyarekan ka aing. Mentah hampura ku aing dihampura asal ulah sakali-kali deui bisi dipaehan. Beberapa jam kemudian aing hudang, lalu aing bisa oge mandi. Rek nyikat gigi tapi odolna beak, kapaksa dipurintilkeun. Geus dipurintilkeun odolna murag. Rek diangir sampo beak, botolna we deesian cai. Terus sabun keur dipuih-puih karena awak murag. Atuh sabun aing jadi bingkeng meni peurih. Mastaka diguyur ku cai make gayung, pas meungpeun rarasaan aya saiton. Bener we pas bentang ngareret kana kaca. Aya siluman kalabar gitar menang nyieun tina urut kartu XL. Maraneh pasti ningali di WC sok aya cangkang sampo Pantene, Rejoice, Sansi, Lickboy, DSB dan sebagainya.
sudah tidak asing lagi. Dan buat jalu kade sabun teh tong disalahgunakeun wae nya omat era ku umur tong ngaloco wae. Dari semua itu aing tetap bersyukur meureun can saatna aing boga WC. Suatu saat aing pasti boga WC patingkat. Doakeun we nya barudak mung sakitu ti RW 10. Never give up and keep tawakal.